makalah anu kagenep. Makalah ke-6. An Aliyin radhiyallahu an, katampi ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu an. Man kana fi talabil ilmi kanatil jannah fi talabihi. Masyaallah. Man kana fi talabil ma'siyati kanatin nar fi talabihi. Aduh, bahaya itu. Man sing saha bae jalmana kana anu aya si jalma eta fi talabil ilmi aya dina kancah mencari ilmu. Kanat maka aya naon al jannatu surga eta fi talabihi dina pencarianana. Waman jeung sing sawe jalmana kanat anu aya eta si man eta fi talabil maksiyati dina mencari maksiat kanat maka aya naon annaru naraka eta fi talabihi dina pencarianana. Makalah anu kagenep ieu didugikeun ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah, khalifah kaopat, khalifatur rasul nya anu kaopat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sadayana ngagaduhan kaistimewaan. Ya, memiliki sesuatu yang berbeda di antara yang satu dengan yang lainnya, tapi saling melengkapi. Tuh. Sehingga apa yang mereka atau yang beliau katakan itu cerminan yang ada pada dirinya. Tinggal Sayyidina Ali mah Pak ya, kesabab aya kasauran Rasul ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, kuring kotana ilmu Ali pantona, maka anu berkaitan jeung Sayyidina Ali mah kebanyakan tentang ilmu atuh Pak ya, gudangna ilmu istilahna ya. Sehingga hampir rata-ratanya kebanyakan itu sanad keilmuan itu turunnya di Sayyidina Ali. Sanad keilmuan deh Pak ya, Sayyidina Ali memang spesial sih Sayyidina Ali Pak gitu Pak ya, jabanding dari khalifah yang 4 yang akrobu nasaban, yang paling dekat nasabna itu Sayyidina Ali. Kapirai margi ramana rai raka ya, Masya Allah. Itu imanna Sayyidina Ali itu kan tibudak tileleutik kayane Sayyidina Ali mengikuti Kanjeng Nabi, ada batur naon ulin jalan gitu ya. Makanya orang pertama yang beriman kepada Rasulullah di kalangan para pemuda Sayyidina Ali, di kalangan ibu-ibu perempuan Siti Khadijah, di kalangan orang tua Abu Bakar gitu istilah. Jadi mereka itulah as-sabiqunal awalun, nupang heula-heulana arariman. Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lamun Abu Bakar nya emutana teh ya pi akhirateun we anjeunna mah cenderungna teh Pak ya, sehingga Abu Bakar Siddiq itu salah satu sahabat yang hatinya mudah tersentuh. Sukudak sakedik nangis gitu saya. Abu Bakar Siddiq mah sukudak sakedik nangis gitu ya. Ketika ada ayat-ayat anu memang naon istilahna teh berkaitan dengan kehidupan yang akan datang ya, saya Abu Bakar Siddiq mah langsungnya ngalemereh eta teh Pak ya. Bahkan ketika turun ayat al yauma akmaltu lakum dinakum
wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ya. Abu Bakar menangis, Pak. Gitu. Yang lain itu tidak sama pikirannya seperti Abu Bakar. Sampai ditaros. Nah anjeun cenah bet sedih. Ini teh kabar gembira sebenarnya mah. Al yauma akmaltu lakum dinakum, hari ini aku sempurnakan. Ya, jangan aranjeun kabeh, agama aranjeun kabeh. Wa raditu lakumul Islam madina. Cek Allah teh, kami ridho ka aranjeun kabeh, Islam jadi agama aranjeun kabeh. Kabar gembira bahwa agama sudah sempurna, geus beres. Biasana lamun geus beres mah pan urang geus sok bararungah lin. Laras teh. Mun geus beres mah sok bararungah. Geus khotam istilahna teh gitu, bunga. Tapi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, beliau pandangannya lain, Pak. Kumaha jawabanana? Ya, kata Abu Bakar ketika ditanya gitu, kenapa menangis tentang ayat ini? Cek Abu Bakar kilang rangkung, teu nyadar anjeun. Karena dauhan Allah nu ieu. Allah nyebutkan agama geus sampurna. Ieu teh lampu kuning, artinya kebersamaan kita dengan Rasulullah itu tidak akan lama lagi. Sebab tugasnya sudah selesai. Tah geus dibere pengertian kitu mah ku Abu Bakar kakara teh ngarongheap. Heueuh nya euy cenah kitu teh. Mun bahasa urang mah gitu kurang lebih gitu, Pak. Masyaallah. Ya. Geus dibere penjelasan ka Abu Bakar kakara, oh iya. Baru teh mah bunga gitu geus mulai tugas ibadah deui gitu beres. Hukum sudah sempurna semua istilahna teh nya. Tapi Abu Bakar pandanganana masyaallah luar biasa. Berarti urang jeung Rasulullah tos moal lami deui. Ieu teh lampu kuning. Nah, memang ketika turun ayat itu kurang lebih 3 bulan kemudian, Pak. Ya. 3 bulan kemudian Rasulullah SAW ngantunkeun, Pak. Kurang lebih di sekitar 3 bulanan, Pak. Tidinya teh, Pak. Masya Allah. Terus Abu Bakar Siddiq magera, Pak, nya ketika Rasulullah membacakan ayat dalam salat, ya. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Yuqatiluna fi sabilillah alayah. Ketika maca ayat eta Abu Bakar manepikannya grup, Pak. Ya nangisna dina salat teh hampir-hampiran ngagaur gitu tak. Ya saking sedihna. Kan sanes mah santai-santai saja enjoy-nya juga urang we lamun salat aya sedih teh da eueuh teu ngarti apa nah. Naon nu dibaca teh padahal keur nyarekan urang teh ayat teh. Eta teh pelajaran penting jeung urang, tapi urang mah alhamdulillah kan bera gue gitu da nya. Bahkan urang ku ngalaksanakeun salat teh mun geus asa lunas teh. Geus asa banglas plong hate teh gitu kan. Geus gugur kewajiban cenah gitu tah. Geus kitu teh minta buruh di kos nu alus we salat teh grad ampun. Nah, ketika beres salat kan Rasulullah langsung balik. Masruran bika ya Abu Bakrin. Limadza bakaita fi hadhil ayat. Bagja anjeun Abu Bakar bahasa urang mah. Nya. Kunaon anjeun beceurik cenah ngadenge ayat. Padahal ayatnya jelas kabar gembira ieu teh. Ieu teh istilah nama, Pak, komitmen Allah Subhanahu wa taala ka saha wae jalmina anu daek mujahadah di jalan Allah. Cek Allah innallaha ashtara. Allah bakal meuli. Ya. Al mukminin kajal-jalma nu iman nya amwalahum wa anfusahum atau anfusahum wa amwalahum jiwa ragana jeung harta bandana rek dibeli ku Gusti Allah. Kunaon bi anna lahumul jannah, dibeli teh ku surga. Itu jadi orang-orang yang beriman hartana jiwa ragana rek ditukeran ku Allah ku surga. Kan kabar gembira kudu nama bunga lain ceurik ari maneh kumaha cenah gitu. Kurang leuwih jiga kitu, Pak. Ya. Aisyah Abu Bakar nya ketika ditaros ku Rasulullah teh nya.
rek teu curik naon bade teu nangis kumaha abdi ya Rasulullah. Eta aya teh meuli sakitu jelasna yen Allah bakal meuli jalma nu iman jiwa ragana harta bandana ku surga. Ya, nya nah cenah beuceurik pada teh jelas. Eta teh berarti komitmen Allah gitu nya, janji Allah eta teh. Saha wae jalmana anu iman geus yakin bakal ditukeran tah hirupna teh jiwa ragana teh. Sagala harta banda nu dikorban teh ku surga. Kudu nama bunga lain ceurik. Manawi ya Rasulullah. Nya nu kaemut ku abdi mah kieu janten gaduh naon? Gaduh ya nya naon disebutna teh Pak? Pemikiran yang jauh dari ayat itu secara tekstualna Pak. Nya teh kitu Abu Bakar mah jadi aya pemikiran lain daripada yang lain, Masya Allah. Nah kumaha kitu nya Rasulullah. Kieu ya Rasulullah, ieu mah numutkeun kebiasaan urang. Lamun terjadi jual beli, walaupun geus jadi dibeli, heug barangna cacat. Kumaha tah kajadianana? Biasana eta barang teh sok diretur eta teh. Ya dibalikeun deui, minta ganti, bakal lamun teh ganti ya teu jadi jual belina teh. Sedangkan Allah teh maha uninga karena kacacadan jeung kaeban abdi Gusti. Coba Abu Bakar Pak. Sampai kadinya bari urang teh apa siapa beliau? Sampai kemarin Rasulullah minta ke Jibril penjelasan tentang Abu Bakar kumaha? Ya. Oh, ya saur Jibril. Masya Allah. Kebaikan Umar lamun ditulis mangsi naku laut kabari teh nya pulpen naku tatangkalan nu aya di alam dunya moal kahitung kahadean Umar gitu. Abu Bakar mah nya dibandingkan jeung Umar teh bahwa Umar itu hanya 1% dari Abu Bakar. Kumaha coba Masya Allah. Tapi eta Abu Bakar nu kakitu nyebatna Pak. Ya Allah teh uninga kana kacacadan jeung kaaiban abdi. Geus tangtu we moal tulus dibeli nate cenah kitu Pak. Rasulullah teh gumujeng ya Pak gitu nya, bangga bunga gaduh sahabat pemikiranna lebih maju ti nu sanes itu istilahna teh Pak. Nya punya pemikiran anu luar biasa, rada cerdas gitu istilahna teh lah. Gitu nya ngemutna teh. Jero atuh maka ieu teh. Kan lamun dina terjemah bebasna makan rawaseun Pak teh. Eta teh janji ti Allah ngabungakeun ka urang teh. Gitu ketika orang iman pasti ditukeran ku Allah ku surga kan gitu. Ya. Kan kusaha bahasana jual beli, analogina Abu Bakar Siddiq itu jual beli di alam dunia. Gitu ya. Ketika terjadi jual beli lamun tema barangna cacat pasti terjadi diretur ta barangna moal tulus. Bahkan kadang-kadang numpang ngajualna teh dicarekan ai sia ngajual barang nu kieu gitu nya rek nipu sia teh misalkan. Ya, Rasulullah gumujeng ya lungsur Jibril alaihi salam ngawartosan ka Rasulullah. Bejakeun ku anjeun Muhammad ya bener nu dicaritakeun ka Abu Bakar teh kitu jual beli teh. Ya, lamun dasarna tadina teu nyaho aya cacat. Punten Pak. Ya, dasarna lamun dari awal tidak mengetahui bahwa barang itu cacat. Ya, kan aya disebut teh khiyar aib. Ya, dina fikih aya khiyar aib. Artinya ketika barang yang kita beli tidak sesuai, ya, itu boleh dikembalikan. Ya, tergantung perjanjian. Itu dina waktu setuju akadnya. Misalkan anu ngajual tidak sengaja tidak mengetahui barangnya seperti itu misalkan. Anu meuli nya kitu keneh geus dibukaan dirapikeun di luar di bumi misalkan cacat dia kan kembali lagi Pak ieu kieu gitu kan dikembalikan. Nah dasarna lamun teu terang pasti dibalikeun. Pan Allah mah maha uninga memeh meuli ge Allah mah geus apal kacacadan manusia. Ya, lamun geus apal terus rek meuli moal dibatalkeun. Jiga urang meuli barang kusabab bogoh ya barang teh najan cacat oge dibeli. Jadi istilahna teh Allah meuli urang teh meuli bogoh gitu istilahna teh mun dina barang teh mah
Itu aja bejakeun dicerak ku anjeun ka Abu Bakar. Allah teh maha uninga kana kacacadan memeh rek meuli ge Allah mah geus uninga. Sedangkan Allah tos uninga terus Allah janji rek meuli moal sulaya Allah pasti jadi dibeli ku Allah Subhanahu wa taala. Akara Abu Bakar bunga terus kitu mah. Kanu sajian maka kacelenge bikin aja di kitu sebenarnya. Itulah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dah seueur-seueur deui Pak. Nepi ka Abu Bakar Siddiq mah pernah dipiwarangi maman ku Rasulullah SAW sebagai pengganti beliau hampir teu tamat pan salat teh. Ngoceurik wae gitu. Nyegruk deui. Itulah Abu Bakar, lembut hati Abu Bakar. Ya, luar biasa. Gelarna Sohibul Ghor. Ya, beliau itu adalah pendamping Rasulullah ketika di Guha Sur. Itu nya luar biasa. Perjuangan Rasulullah depan penopang pertama tuh Abu Bakar Siddiq. Begitu Pak Edi. Ya. Atau Umar bin Khattab dina sisi kategasanana oge kazuhudanana sangat luar biasa. Umar bin Khattab itu Pak, zuhud dina dunya. Ketika Abu Bakar Siddiq teu damang, terus repot nya maradul maut. Hartosna maradul maut itu sakit yang mengakibatkan beliau meninggal. Kan kita musyawarah. Ya, sebagian sahabat ngajukeun, wahai Amirul Mukminin, saya nama ti ayeuna tangtukeun saha gaganti salira. Supaya engke lamun teh mah dina waktosna teu aya tos moal galideur deui nunjuk teh ka saha. Itu. Kan Abu Bakar Siddiq ngembalikan lagi ke sahabat. Cik kira-kira cenah cek anjeun saha. Sok urang musyawarahkeun di dieu. Bari babatukan Abu Bakar Siddiq tos nontos, tos repot. Nya. Ai cek sahabat, abdi mah ngiringan we, jeung kitu sahabat teh. Apa yang dikatakan khalifah itu yang terbaik buat kami. Yaitu cek Abu Bakar, kumaha kira-kira cek anjeun ari Umar bin Khattab. Padahal sebelumnya Pak Punten, sebelumnya Umar pun ikut hadir di situ. Bahkan diajak musyawarah, Umar ngejat. Umar tuh ngejat. Nya sok bereskeun, tong membawa kuring. Teu hayang kuring mah leos aja Umar mah teh. Nah setelah itu musyawarah nya Abu Bakar langsung melontarkan pilihan kumaha cek aranjeun Umar bin Khattab. Hampir sadayana Pak. Satuju cenah ka Umar mah siap tos welah cenah Umar heeh cenah. Kayak orang umumkeun. Umar tidak ada di situ. Tulis lambang gitu. Cuman sahabat yang ini ya langsung datang ke Umar memberikan kabar bahwa Abu Bakar memilih kamu. Pan nyarekan ya langsung magidi ke Abu Bakar langsung magidi gitu ya. Nah kumaha cenah ieu teh? Buncek bahasa urang mah gitu. Sama sekali kuring mah teu hayang kikian teh berat cenah di akhiratna gitu. Kumaha cek Abu Bakar Siddiq ya. Nah kira-kira anjeun rek ngantep nya lamun sabada kuring umat ieu papisah umat paburencai teu aya nu mingpin nya da lain kuring wae cenah loba jelema teh kitu nya saur Umar bin Khattab. Betul semuanya banyak dan berpotensi ngan pandangan kuring nya anjeun sabab Rasulullah pernah ngadawuh gitu teh nya Rasulullah pernah ngadawuh orang yang paling dicintai setelah Abu Bakar adalah Umar. Sehingga kalaupun Rasulullah aya misalkan anjeun bakal katunjuk sabada kuring. Nya ayeuna mah kieu lah cenah ka dieu. Hok diuk di dieu. Di papatahan pan langsung. Nya ittaqullah. Nya ittaqillah ya Umar. Pertama wasiatna eta sing takwa anjeun. Nya itu muncul urang mah heulakeun kebutuhan atau kepentingan umat daripada kepentingan pribadi. Terus sistem naon kepemerintahan tadi pukrukeun ka Umar bin Khattab. Walaupun pada waktu itu belum betul-betul menerima. Beres hari yang ditentukan pengumuman Abu Bakar minta dibeyeng Pak. Padahal terus tiasa naon gugah. Ngumpul sadayana bari nyareos. Masyarul muslimin begitu kan. Ya, ngumpul sadayana. Ya, langsung wasiat didinya. Ya, langsung wasiatna bahwa
kuring ngawasiatkeun sabada kuring gaganti teu aya di Umar. Kumaha? Satuju. Umar mah ceurik mah ngeluh we langsung eta teh. Nah, yang diterapkan oleh Umar yang sangat fenomenal itu kesederhanaannya, Pak. Ini zuhud dina dunya luar biasa Umar bin Khattab. Wah, banyak cerita we pokoknya. Ya, makanya punten-punten pisan. Ayeuna kan anu dina dulu Ramadan beberapa Ramadan kisah anu diangkat dina sabada maghribnya sebelum maghrib. Itu Umar kan? Umarnya bukan Abu Bakar, bukan Ali, bukan Utsman misalkan, Umar. Ceritana banyak, Pak. Ieu teh naon piconteunana teh Sayyidina Umar. Nya, sampikeun salah satu anaknya di hari raya nangis karamana. Itu nya diledekan wae cenah. Manya budak khalifah baju cenah salar wae ke tamalan. Itu cek Umar teh kumaha tuh da teu boga duitna oge. Tapi saking sayangna ka anak anjeunna ka Baitul Mal, ka bendahara Baitul Mal minjem duit cenah ke gaji kuring bulan hareup potong. Cek Umar bin Khattab. Nya, kumaha cek bendaharana? Wahai Amirul Mukminin, anjeun wani-wani nganjuk jiga kieu na umur anjeun rek nepi cenah bulan hareup dikitukeun coba ku bendaharana teh. Heeh cenah, atuh tulus bae ah cenah. Henteu we mah teh. Henteu. Umar bin Khattab. Nya, bahkan salah satu utusan Romawi ya di wilayah Konstantinopel itu kan mendengar nama besar Umar bin Khattab yang menaklukkan Persia. Itu kan Umar bin Khattab di bawah kekhalifahan beliau. Itu anu datang hayang nyaho jiga kumaha eta Umar. Itu hayang nyaho jiga kumaha Umar. Gitu pantesna gitu nya istana na pengawal na gitunya atau dayang-dayangna seperti anu diwinaon dipigawe ku maranehanana aing kangaranan pamarentah mah kitu kapanan nya. Nah, Pak datang dari utusan ti Romawi nananyakeun panganterkeun cenah kuring ka khalifah. Begitu dianterkeun khalifah kan Sayyidina Umar kan nuju istirahat nuju ngagoler dina benteng. Itu begitu datang teh, iya cenah khalifah. Iya khalifah, sing bener mah nya nu kieu khalifah cenah. Kumaha bahasana kuring meunang pelajaran gede teh anjeun. Ta utusan ti Romawi ti Konstantinopel teh Pak. Ya sampai merasa salutna luar biasa. Ya. Pantes umat rek ngagugu ka anjeun. Pantes pasukan anjeun istilahna naon? Mun berani mati teh mah dina pertempuran. Sabab contohna teladan anjeun sangat luar biasa. Anjeun geus teu mentingkeun kahirupan pribadi model kieu. Tuh eta si utusan eta teh salut eta teh. Nya kaget ku kaayaan Umar bin Khattab. Tuh Pak, nya. Atau Utsman bin Affan kelebihanna dermawan. Ya, dan memang sukses ari Utsman bin Affan mah kedermawanan. Lamun teh mah aya pengumuman perang saha nu rek naon nyumbang jang perang langsung wae abdi sok kabutuhanan naon wae. Itu Utsman bin Affan. Langsung kuring boga harta kuring sekian, sok canak sekian. Langsung teu loba dongeng Utsman bin Affan. Nah, kalau Ali bin Abi Thalib itu memang dalam bidang ilmu. Sayyidina Ali mah di bidang ilmu nu menonjol. Sayyidina Umar bukan di Panjung, di Jilid. Di Jebrod. Itu Abu Sahmah, Raina Abdullah bin Umar. Oh, panjang. Apaan atos dipaeun dongengkeun kan? Atos kan hilap deui we meureun. Hilap wae. Abu Sahmah itu nya salah sawes putra Umar bin Khattab radhiyallahu an anu memang ti alit anjeunna memang sangat soleh dididikna ku Umar bin Khattab sehingga menjelang remaja kurang gaul mun kurang nya kumargi memang di naon dijaga pisan. Suatu saat anjeunna keluar gitunya bertemu dengan seorang perempuan yang cantik eta kataji tidinya. Teu apaleun eta teh Yahudi si awewe eta teh. Ya, itu si eta teh Yahudi. Bogoh Pak, anu kakara teh manggih langsung pandangan pertama teh langsung sukutul mahabbah gitu tah. Nya
jatuh cinta. Gitu. Langsung bogoh disusul ke tempatna, dia ternyata muka kedai murah mah kedai kopi lah mun di urang mah gitu. Nya anjeunna sumping kadinya mencurahkan perasaan anak diterima sok bae cenah anjeun bogoh ka kuring mah asal ngilu kana agama kuring. Tawaran pertama nya ditolak ku Abu Sahmah ke heula ari kudu kaluar ti Islam teh. Lamun teu kitu jinah sareng kuring. Ih, embung cenah jinah mah da haram gitu. Nu kadua ngabunuh atuh embung gitu. Ieu atuh cenah lah Homer. Nah, saseloki mah ajaran cenah gitu. Sok kuring daek dikawin. Itu cek pikirna gitu. Dah Homer cenah sakieu mah. Ainu tara teh pan ongkek langsung atuh teu uger berarti. Langsung teler gitu ta. Langsung jinah jeung awewe eta nya kapanggih ku seseorang diudag dibunuh kan jadi komplit. Gitu dasana teh langsung komplit Abu Syahmah teh. Di-ear-ear Pak dilaporkeun gitu. Nah disitulah ketegasan Umar bin Khattab dalam bidang hukum. Ya nepikeun ka tidak sama yang lain. Tangan beliau sendiri nu ngahukumanna. Ya, dua kan pasal berlapis eta teh. Pasal berlapis gitu. Lain batilu berarti. Ya Homer jinah ngabunuh. Itu komplit atau ya. Ah, dijilid heula Pak, dijilid ditenggelan gitu. Di tengah-tengah tenggelan Abu Sahmah nyarios muncul mah Pak haus nah hoyong ngaleut. Nya kumaha cek Umar, neraka leuwih panas di batan ayeuna. Teras lagi kapupusna Pak. Di tangan beliau. Sampai meninggal. Dan di malam itu setelah dimakamkan kaimpen langsung Umar bin Khattab terus saya di surga. Itu naon tegas dina ngalaksanakeun hukum. Tuh salah sawios. Begitu. Nya Sayyidina Ali mah di bidang ilmu. Ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Sampai Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Utsman bin Affan ketika ada urusan yang sangat rumit mengenai pemikiran, Ali yang dipanggil. Perdebatan lawan mana wae Ali nu kapayun, Pak. Itu eta teh, ya. Langsung kok Sayyidina Ali mah. Tuh. Terkenal atuh dina bidang ilmu. Sampai kaum Khawarij datang pan. Umar bin Khattab ka Ali bin Abi Thalib rek nguji cenah majarkeun teh Ali teh gudangna ilmu pan didatangan. Itu diberi pertanyaan yang sama tapi jawaban harus beda. Itu pertanyaanna teh simpel kasih Ali teh. Ya. Ayu syai'in afdal al malu amil ilmu. Pertanyaanna teh. Ayu syai'in afdal. Ya. Sesuatu apa yang paling utama? Al malu awil ilmi. Harta atau ilmu? Mencuk rama alus mana? Harta jeung ilmu. Ngan nu datang harita 10 orang, pertanyaan sama tapi mohon dijawab beda. 10-anana dijawab beda kabehanana. Bahkan cek Ali mun anjeun datang 40 orang kukuring dijawab moal sarua. Gitu. Itulah Ali. Nah, cerita eta dina Uspur. Nah, kitab Uspur. Sok buka ya kitab nadinya. Ya. Surya. Itu halaman pertama betul Pak saya sekitar halaman 2 eta. Ya dina Uspur. Itu. Tentang Sayyidina Ali itu, nya keutamaan Sayyidina Ali. Nah, sampai di sini pun di makalah ke-6 Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu an beliau mengatakan mangkana fi talabil ilmi kanatil jannah fi talabihi. Man kana fi talabil ilmi. Apa sih ya? Ya, barang siapa yang ada di dalam kancah mencari ilmu. Cik pedi ari mencari cicing di imah atau datang. Nah, hal kitu sing kaharti we lah mantap mah. Closing ya. Aduh, masyaallah. Kan judulnya tolab. Tolab itu apa? Mencari, ada usaha.
pencarian. Lain ngajeng jahe ngadedengekeun. So daripada HS kata halus ya tau ge. Live streaming. Begitu. Jadi yang dihargaannya itu apanya? Tolabnya itu, usahanya itu, sebab bebannya gede. Beban gede. Mata lamun teh merek diukur ganjaran insyaallah gede kene nu datang daripada nu cicing di imah ngadedengekeun. Itu eta teh. Walaupun menang ganjaran nu ngadedengekeun oge, ngantong hayang sarua jeung nu di dieu. Walaupun nunutan di dina perjuangan eta teh bukti ripuh teh PKHS teh naon teh. Berat Pak kalau orang aduh tapi usahanya dihargainya luar biasa. Bahkan jaminan Rasulullah SAW ya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ya, man salaka sing sajalma anu seseleket. Nah, rada deukeut artina teh nya. Salaka teh. Salaka itu menempuh jalan. Anu seseleket karena jalan anu luka leke gitu tah. Anu seseleket mencari itu. Torikon menuju satu jalan Pak. Torikon kan jalan. Itu. Ya tami supihi ilman tujuanana mencari ilmu, berjalan ke tempat ilmu. Sahalallahu lahu torikon ilal jannah, bakal digampangkeun asup ka surga. Amin. Jadi orang nu bakal cepet asup ka surga teh anu neneangan ilmu, mata ulah bisa-bisa ameh terus neangan. Aduh. Ya. Cacak-cacak neneangan anak gitu. Kan teu disebutkeun bisa Pak. Neneangan anak komo nepi ka bisana mah gitu teh istilahna. Cacak-cacak neanganana itu sudah jadi jaminan dipermudah ku Allah jalan menuju surga. Oh diantawisna Pak. Talabul ilmi teh. Ya, bahkan di awal-awal pertemuan orang kapungkur ya kusim kuring diuringakeun bahwa insyaallah amal jalma nu ibadah di ilmuan jeung nu teu di ilmuan teu sarua nilaina. Allah tama langsung dina Al-Qur'an. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Itu pertanyaan tidak membutuhkan jawaban. Dah bukan untuk dijawab itu mah. Sebab itu mah istifham nafi. Ya, istifham nafi artinya tidak sama. Nah sarua kitu nu pinter jeung nu bodoh. Kan bukan pertanyaan untuk dijawab. Tapi penegasan bahwa itu tidak sama, teu sarua. Si A salat, si B salat, si A di ilmuan, si B henteu. Nah jan sarua salatna, hapunten. Nya nilaina mah moal sama. Ayeuna lamun nu ibadah, nu di ilmuan jeung nu teu di ilmuan pun teu sarua, cek sim kuring geus we areureun ngaji. Atuh enak di elu, keenak di gue eta mah ngeunah ehe. Atuh geunah eon nu kitu teh. Manya nu teu ngaji salatna disarwakeun pun teu jeung nu sok ngaji enyi. Beuti dituna gitu. Mana atuh hasil perjuangan? Mana atuh nilaina pengorbanan teh berarti? Ta eta berarti jadi mencari lebih tina naon? Tina usaha. Begitu eta teh. Terus mak panginten karaos sakedik-kedikeun sebelum urang mengkaji fikih dan setelah mengkaji fikih kumaha aya perubahan teh dina ibadah salat urang? Ya. Aya teu karaos teu perbedaanana, perubahanana minimal tina dohirna Pak. Ya. Nu tadina mah rada teu pati beres misalkan susuci pan geus diterangkeun mah robah pan sakitu geus jauh teh Pak. Gitu sampai tahu mana sunat, mana rukun gitu kan, mana syarat, mana yang membatalkan, mana nu makruh. Kan teh suatu kelebihan Pak. Hanya lumayan kan. Tengah ngaji mah moal inget-inget acan teh gitu. Walaupun cek sim kuring oge kalau untuk katalar kan heuh lain usum mana tuh da geus kieu mah kumaha tular-talar terus ararnya wae gitu. Tapi kan paham. Dan dia paham itu bisa merubah perilaku orang.
Pas sakitu geus nilainya luar biasa. Ngan ieu korek eueuh itu kumaha. Ya bari cecepeng. Pak ini itu ngerti-ngerti yang kita tadi itu. Pakai masker, yang minum tuh dibuka. Nah gitu Pak. Masya Allahnya. Botak satu anugerah yang besar ketika kita diberikan keinginan untuk melakukan ibadah. Ngan wayahna we ibadah teh kadang nganggo ilmu. Ibadah ulah ku nafsu tapi ku ilmu. Matak sementawis ayeuna kondisi nu model kieu saena tuturkeun fatwa para ulama. Tos. Sabab aranjeuna anu disebatna ulil amri. Ya, pemegang otoritas gitu ada ya. Ada umat ulah nyalah-nyalahkeun nya, matak simpeur mangeri gitu tah nya. Aya aturan ulama dicarekan ku jamaah. Ustad digoblok-goblok ku jamaah ari kumaha coba. Aduh, ulah gitu, Pak. Dan segala urusan ge kudu serahkeun teh ka sahana. Nah, di bidang ilmu saha? Para ulama, kesehatan dokter. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yansohani idza huma lam yukrama. Ya, innal muallima sanyanyana nu boga ilmu wat tabib sareng dokter tabib nya kilahuma dua-duanana layan sohani moal mere nasehat duanana nu alus ya idza huma lam yukroma lamun teu dihalargaan kenapa bakal apa dulu itu inget ngagungu mapek bae nya tunggu kehancuran gitu eta teh ya ngan alhamdulillah pas rasa mah dari sisi positifna kesimkureun geus aya wae gitu nya saking iman kuat nya asa teu ngeunah lamun teh mah kebiasaan ibadah dieureunkeun. Artinya bukan dilarang ibadahnya, aktivitas nu biasa berkumpulna dieureunkeun. Teu ngeunah pan hate teh, berarti iman aya teh teh. Aya iman eta teh, nu ngadorong teh kitu teh iman eta. Asa teu narima gitu teh teh. Nya ngan kudu diimbangi ku naon? Ku ilmu. Gitu nya. Sabab aya udur syar'i. Nah, gitu, udur syar'i. Udur syar'i teh alasan yang diperbolehkan di dalam agama dan itu bersumber dari hukum Allah jeung Rasulna gitu kayaknya. Nah yang tahu itu adalah para ulama. Nepikeun kagogorowokan ka masjid beda ustadna eueuh gitu kan udah ustad mati saja segitu kan kadon non nitah paeh ka ustad ada kumaha cing teh ya Allah ya karim ulah nu kayak gitu Pak. Hati-hati nye. Nah saur Sayyidina Ali mangkana pitolabil ilmi sing sajalma anu aya dina kancah pencarian ilmu kanatil jannah pitolabihi maka surga itulah yang ada dalam pencariannya. Ya, orang yang mencari ilmu hakikatnya sedang mencari surga. Jalan yang dia tempuh demi mencari ilmu berarti jalan ka surga. Sabalikna mangkana pitolabil maksiat sing sajalma anu aya dina pencarian kemaksiatan kana tinar fi talabihi maka neraka itulah berarti pencarianana. Jalan yang dia tempuh adalah jalan menuju neraka. Nah penjelasannya lihat manistaghalla fil ilmin nafi' man sing sawe jalmana istagola anu sibuk teh anu katungkulkeun. Eta rata-rata keur nyar ilmu mah tarungkul Pak, nah katungkulkeun eta. Ieu mah katungkulkeun teh sibuk gitu, fokus. Ya. An-nafi'i ilmuna teh ilmu nu manfaat. Alladzi anu la yajuju teu meunang
lil baligil aqili pikeun jalma nu geus baleg nu berakal naon jahluhu bodona eta si balig. Jadi mangkana pitolabil ilmi teh manana manistagola fil ilmi nafi. Barang siapa yang sibuk ya di dalam mencari ilmu yang bermanfaat. Yang bermanfaat itu adalah alladzi la yajuju lil baligil aqili jahluhu. Yang semua orang yang sudah akil balig tidak boleh bodoh dari ilmu itu. Artinya ilmu yang wajib diketahui, yang wajib dipelajari. Nyata fardu ain teh ya, tauhid, fikih, akhlak. Itu kan fardu ain anu mutlak mutilu eta mata. Ya. Jadi ilmu nafi itu adalah ilmu yang tidak boleh untuk orang yang balig dan berakal jahluhu bodoh natina eta ilmu. Harus mengetahui. Karena pil hakikat maka sesungguhnya karena aya si jalma pil haqiqati dina hakikatna eta toliban lil jannah. Hakikat nama jalma nu kitu teh sedang mencari surga. Waliridallahi jeung karena mencari ridho Allah taala. Wa man kana muridan lil maksiat jeung sing sajalma kana anu aya si jalma eta muridan ngamaksud lil maksiat kana kamaksiatan kana fil haqiqat ya maka aya itu si jalma dina hakikatna eta toliban linnar sama dengan mencari neraka toliban linnar wali suhtillahi taala jeung mencari murkana Allah sarua jeung neneangan babenuna Gusti Allah. Itu Pak itu. Terus begini Pak, kita itu harus patut berbangga adanya. Umat Rasulullah itu dibedakan dengan umat yang lain itu salah satunya Pak. Umat Rasulullah itu adalah satu umat yang senantiasa menantikan kebaikan. Umat Rasulullah senantiasa menanti kebaikan. Ya, sebab ketika umat Islam melaksanakan hiji kebaikan, dia itu menunggu lagi kebaikan yang lain. Itu contohnya dina salat 5 waktu, Pak. Ya. Ketika kita salat asar misalkan tadi, ya, beres salat asar, kita itu menanti datangnya salat maghrib. Beres maghrib nungguan isya, beres isya nungguan subuh nungguan lohor terus aja gitu. Tak spesialna umat Rasulullah di antara gitu Pak. Ya, umat yang selalu menunggu kebaikan setelah melaksanakan kebaikan. Termasuk kurang boga jadwal anu matuh. Ya, anu matuh walaupun saminggu sakali. Ya, di perjalanan menuju minggu depan kita itu sama saja sedang menanti. Ya, melakukan apalagi kebaikan lagi. Sehingga walaupun jaraknya saminggu kusabab ditutungguan, selama itu kita ada pitolabil ilmi di jalan mencari ilmu, meninggal syahid. Maut syahid. Mangkana pitolabil ilmi bahwa man mata pitolabil ilmi bahwa syahid. Orang yang meninggal mencari ilmu syahid hukum. Gitu. Ngan ulah-ulah kieu niatna minggu hareup mah moal ngaji tak ulah kitu. Niatna teh. Awas ya bae dilebar ya. Itulah gunana naon dawam, gunana istiqomah. Ya, dari satu kebaikan, ya kebaikan yang akan datang itu dinilai sedang mencari dan menunggu kebaikan. Gitu eta teh nya. Aduh Masya Allah. Umat Islam kitu Pak dilebihkeun na teh salah sawiosna. Asa ngeunah kitu teh pedinya. Teh tadi ditaroskeun mun ngajina sampai musa kali kumaha gitu. Ari pek tolong liurina gitu. Nya pan bieu. Waruh sadurung winara. Batak sabar gitu. Masih dijarekan harus. Tak gitu pedinya Masya Allah.
Satu anugerah yang besar yang patut kita syukuri teh eta Pak. Nah habet dibere daek urang. Kusaha tah dina hate bake jeung daek hayang ngaji ti saha? Berarti urang teh dipilih ku Allah teh eta yang harus jadi kebanggaan teh Pak. Nya. Enya makanya gitu. Ya. Allah memberikan naon kekuatan gitu nya urang dibere usaha silahkan laksanakan. Masya Allah. Maka anjuran para ulama ketika kita sudah berbuat satu kebaikan kudu nganiatan rek nyieun pagawean nu alus deui. Oh gitu ya teh. Nah sebagai bukti bentuk syukur we atuh urang mah naon deui tong wakan nungtut naon ulang nuntut pahala lah gitu nya. Ulang nuntut pahala Pak. Sebab pahala mah tidak dituntut pun itu mah sudah komitmen Allah. Sudah komitmennya akan diberi pahala. Ulah nuntut ngewa nuntut. Naon sababna? Sabab sagala-galana ti saha? Ti Allah. Manya urang rek minta buruh kanu mere asuh lieur atuh. Selana teh lempengkeun luruskeun. Urang mah lillahi taala. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah, sejak bersyukur karena anugerah ti Gusti Allah tas da buruh mangke ge bakal nya. Buruh mah hitung-hitung menang belut we keur macul atuh Pak. Kitu istilahna teh. Ulah ka sawah ngadon ngalap belut atuh da acak-acak udah sawah teh malah anggeus gitu. Begitu Pak. Jeung urangna bakal kitu lamun urang loba tuntutan bahayana teh nyata urangna bakal bosen Pak. Bahkan bisa ditinggalkan. Mungkin teh bakal aya kalimat hanas wae teh bakal kitu mungkin teh bakal aya hanas. Hanas we ngadekluk tah bisa kitu kana teh. Gitu Pak. Matak ikhlas mah da gampang terus Pak, ikhlas mah gampang. Ya, ikhlas mah bener-bener gampang. Kembalikan deh kabeh ke saha? Ka Allah pasti bakal ikhlas. Dan nu jadi berat teh ikhlasnya kusabab urang merasa kita yang melakukan. Narika urang boga rasa salat teh urang geus salat, urang ngaji, urang nu ngakuna. Nah, sok berat berarti teh Pak. Nya kuduna mah ketika urang daek salat, ketika urang daek ngaji, urang daek zakat, daek infak, daek sedekah, kembalikan deui alhamdulillah Gusti abdi dikersakeun ku Gusti tiasa kieu. Gitu eta teh nya ulah saya geus salat mana Gusti buruhna duh nah eta asa teh nyeni gitu urang nuntut ka zat anu memfasilitasi segala-galanya ka urang gitu eta teh Pak. Itu makalah anu ka genep. Nah wal maqalatu sabi'ah maqalah anu ka 7 an Yahya bin Mu'adz katampiti Yahya bin Mu'adz radhiyallahu an Wala siapa panjang ini ma'aso mual maksiat tidak akan. Di situ apa terjemahnya Pak? Orang pemurah itu tidak akan. Nah, tidak akan gitu. Ma'aso. Tak itu Pak terjemah dina bahasa urang mah diluruskan. Padahal dina teks bahasa Arabnya itu tidak akan dulu. Tidak akan dulu, tapi di situ mah orang mulianya dulu. Padahal di sini mah terakhir kalimat bentuk kalimatna. Tak itu grammar bahasa Arab jeung bahasa Indonesia teh Pak. Di urang teh heula dina terjemah paneuri gitu. Man ahbabta. Nya kepada siapa kamu suka? Gitu kan? Tapi kan ke bahasa Indonesia mah bisa dibalikkan. Kepada siapa kamu suka? Suka kamu itu kepada siapa? Gitu kan bisa? Bisa ada bahasa Arab mah teu meunang. Tidak boleh. Man ahbabta harus man ahbabta. Teu meunang ahbabta man tidak boleh. Oh, kontak ge ngabarengek-ngek ning seurikeun laporan. Teu bisa berarti. Itulah uniknya bahasa Arab teh.
Ya, sekali man ahbabta ya man ahbabta. Di bahasa Indonesia terjemahannya bisa dibulak-balik. Kepada siapa kamu suka kamu itu kepada siapa? Bahasa Arab mah anger, man ahbabta. Gitu. Sepok teh Ma'aso tidak akan bermaksiat Allah ka Gusti Allah saha karimun orang yang mulia. Nah, orang mulia tidak akan maksiat kepada Allah, gitu kan terjemahannya. Karim itu adalah hamidul fi'al. Karim itu artinya hamidul fi'al, orang yang terpuji pekerjaannya. Ya, orang terpuji, orang mulia. Wa huwa ari itu karim teh taman jalma yukrimu anu ngamulyakeun itu si man nafsahu kadirina bitaqwa ku taqwa wal ihtiros jeung ngajaga diri anil ma'asi tina maksiat. Jadi orang mulia itu adalah orang yang selalu menjaga diri dengan ketakwaan, menjauhkan diri dari kemaksiatan. Nah, orang yang seperti itu dijamin tidak akan melakukan maksiat. Ma'asallaha karimun. Bahkan kan itu tinggal wala asaro dunya. Nah iya nu kudu garis bawah ieu metelieur ka urang. Ya, wala asaro jeung moal mentingkeun. Itu tidak akan mementingkan. Itu si karim adunya karena urusan dunia. Gitu. Tibatan akhirat gitu maksudna. Lain teu butuh dunya. Nah, itu saja lemah teu butuh dunya hirup lagi dalam dunia bedi. Hirup dalam dunia secara otomatis memerlukan fasilitas. Nah, cuman tidak mengalahkan untuk urusan akhirat. Nah gitu. Ya, jadi orang mulia itu adalah orang yang tidak bermaksiat kepada Allah dan orang yang tidak mementingkan dunia. Ae la qaddamaha wala faddalaha. Maksudnya tidak mendahulukan dunia dan tidak mengunggulkan dunia. Gitu Pak. Untuk memprioritaskan bahasa ayeuna mah. Gitu. Ketika berhadapan urusan dunia dan akhirat, ya, itu didahulukan urusan akhirat, dunia belakangan. Cik kira-kira na mun aya pibatieun jeung geus komat eta rek ngalaman heula. Kada lieur kang euy di kitu teh. Ieu lamun ditinggalkeun ieu lapur ya. Pan alasan teh mending ieu heula salat mah isuk aya pan kitu teh deh. Urang mah lebah kadinya wae helana teh doh. Nyata ujian deh gitu Pak. Jadi meningkatnya sedikit. Pan heulaanan mah Pak jang urang-urang ayeuna jelema di akhir zaman nya kuboga iman ge pan geus naon? Geus luar biasa. Kuboga iman ge geus spesial tuh Pak urang. Nya terus we daek. Tah daek geus naon tah? Geus namahan eta teh. Nya geus daek geus namahan sabab loba nu ngaku iman tapi teu daek pan gitu lain. Nya terus dibere daek eta teh geus naon? Geus aya peningkatan deui lebih eta teh nya tina daek continue kartuna tadi Pak nya istiqomah kartuna. Nah setelah itu diutamakan, waduh luar biasa tuh. Ngan nya eta teh antong budak hawa nafsu kitu saking ku hayang-hayangna nepikeun ka dilarang oge dilabrak wae tah ulah nepi ka kitu di teh iman teu naon teu make naon teh teu make ilmu eta teh gitu. Setik teker sana Gusti Allah. Nah memang ujian tauhid di situ diuji. Berarti benar Pak jelema nu geus iman ka Gusti Allah memang seperti itu pada hakikatnya. Dah sudah meyakini bahwa hidup mati di tangan geus alus eta memang gitu keyakinan teh. Ya, cuman belum lengkap gitu istilahna teh. Masih kudu dinaon diberesan deui. Gitu nya. Masalah naon? Dina masalah ikhtiar dan usaha. Itu nya sabab lain ukur iman unggul urang oge dititah naon waspada pan gitu cek Allah wala tulku biaidikum ila tahlukah, janganlah engkau menjerumuskan diri kepada kehancuran. Gitu sebab kita menghindar dari kehancuran juga perintahan Allah eta teh Pak, perintahan pangeran eta teh ulah salah. Rasulullah ketika berperang kan Rasulullah itu pakai helm baja ya, pakai tameng mau pedang.
lain hartina Rasulullah sieun ku saha, lain sieun ku musuh. Hati-hati eta teh namina Pak. Nya ulah menjerumus kun ada kumaha Allah paeh-paeh hirup ulah gitu. Tetap kudu aya ikhtiar gitu. Itulah Ahlus Sunnah wal Jamaah, digabung Pak, seiring sejalan begitu Pak. Sebab urang mah ai kana urusan nu kitu geura. Jiga nu nya maot mah kumaha Gusti Allah we, kumaha Gusti Allah we. Lamun da kitu kudu lengkep atuh kabehan, rezeki ge kumaha Allah, ngajedog di imah tong digawe. Kan ada cek apan rezeki kumaha? Ku Allah cari cing lah harare es, tong digawe. Nya, sawa matak lamun teh mah jelema ngomong jiga kitu nya mun itu daek ulah cenah kitu, da urusan maot mah ti Allah gitu. Isu-isu teh mereka mana mah didamel molor mang mending oge gitu. Tong digawe. Dari rezeki ge ditanggung usaha ku Allah kariweureun. Nya tah ari kana ikhtiar geuning urang mah dilaksanakeun pike jawan mah. Itu tah. Nari kana picalakaeun meni neutreuk begitu teh gua meni menghindar. Itu salah satunya itu Pak. Model kieu Pak ieu urang Sunda yang nurus tunjung duka di Jawa aya teh ieu di Sunda. Di Sunda teh aya adat nya lamun budak awewe entong karungha gitu lin. Nepi ka sok ditahan pan eta teh. Mun budak awewe misalkan aya 2 aya 3 na ieu. Nya nu gede can kawin, nu kadua nu katilu eta rada dicarek ku jeung bapana. Mantong ngarunghal sia lancuk maneh eta, lancuk maneh heula. Begitu kan? Nepikeun ka lamun ngarunghal teh make jeung aya ieu tanyakan. Aya buruhna, jang panunung. Aduh eta aturan ti mana gitu. Nya itu eta teh adat tapi teu sesuai. Nya ulah eta teh naon sababna? Apan jodoh ti saha? Ti Allah. Nya sarua jeung maot. Matak pikeuseureun, ari kawin ulah miheulaan, ari maot mangga wae cenah miheulaan oge kan belegu gitu teh. Ari karunghal maot mah ku adi atoh di nurus tunjungna teh. Nari karunghal kawin ngadat. Nya padahal jodoh pati bagja cilaka Allah nu ngantun ngressakeunana. Sok model maot, dalamun maot berurutan sesuai dengan kelahiran, sim kuring rada tenang, rada ngora keneh saeutik. Berarti nu saluhur sim kuring heula anu bakal maraot teh gitu. Tapi kan teu kitu. Maka jeung aya incu miheulaan aki sagala pan teh tatu. Tatu saeutik pan kasus model kitu teh. Nya aki miheulaan incu miheulaan aki bahkan di sim kuring mah di malam yang sama pernah terjadi aki jeung incu maot bareng Pak, beda sajam. Aki na heula teras incuna. Atuh isuk-isuk teh nguburkeun teh 2. Gitu. Itulah. Ya, lamun sagala rek masrakeun ka Gusti Allah, pek bae jabariyah teh ngaranna misalkeun nya kudu narima konsekuensina we da rek kumadinya. Mun nya mah. Gitu ngantong pilih-pilih. Ya, kana urusan ibadah juga nu nya hidup dan mati ditentukan Allah. Gitu ai urusan rezeki anger keneh geuningan kokoreh. Gitu padahal mah tungguan udah di rezeki anu kalau oge teu kudu isa teu kudu naon ikhtiar. Nah model gitu deh. Simple Pak saresna. Begitu. Jadi la qaddamaha wala faddalaha alal akhirah tibatan akhirat. Saha hakimun orang yang bijak sana, orang yang mulia tidak akan bermaksiat kepada Allah. Orang yang bijaksana itu tidak akan mementingkan urusan dunia daripada akhirat. Ai hakim itu bijaksana itu adalah ai musibun fi af'alihi. Musibun itu artinya orang yang tepat, orang yang cocok fi af'alihi dina pirang-pirang pagaweanana. Itu bijaksana, bijak itu tepat. Itu Pak. Wahwa ari hakim teh man yamna'u nafsahu, orang yang mencegah dirinya min mukhalafati aklihi tina nyulayaan akalna asalimi anu salamet. Jadi orang yang tidak pekerjaannya itu tidak bertolak belakang dengan akal. Gitu Pak. Itu bijak. Sehingga orang yang bijak itu selalu istilahna teh cocok jeung akal.
bijaksana gitu eta. Ya makanya Ahlussunnah wal Jamaah itu termasuk anu bijaksana, moderat gitu nya, sadayana hukum Allah itu nya diporsikan gitu nya, diposisikan sesuai dengan posisinya. Begitu, Pak. Wal maqalatu saminah, maqalah anu kadalapan. Wallahu a'lam.